Bapak doblang pada terang, kumis baplang nuruban, bibir nu jeding, pipi kemong irung mancung, panon kuring aseren, goreng ngomong gawang geweng harung kampung, pantang bayar karena hutang, licik serta sok curaling. Hiji mangsa Bapak doblang Wergadung kabebengker gulang-guling, jol nu nagih hutang sarung, gancang ngorejat udang, ngambeknya areng bari ngamang pentung. Bapak doblang lengoleang, labuh nyungkur biwir suwing. Itu Bapak doblang notorokan borok baik kumis baplang, puas nyurang bergadung, beteng bepeng liar lanjung humargung, mata oge hirup urang, entau bedang badekung curaling, bisi kawas Bapak doblang wawalesna tisuk-sruk jeung suwing. Mana kalakuan urang kudu bener ulah leuwih ulah kurang, sabab laku lampah kurang mawa jalan lara bagja nu disorang, usik malik berang beting Gusti Allah nu heman nu asih, ucap lampah hate wening, ciri jalma utama bersih.